Tuh keur dilawan ke si bapak. Heeh, alus pul. Bakal menang ai si bapak mah geura. Heeh, atuh urang geusan nya. Eh, naha sia teh? Heuh, pan aya bapak maneh. Ih, sia mah nya. Sok ka dieu lawan aing sia. Naon teh diajakan ih? Nya kumaha aing we atuh. Embung ah. Sok sok lawan aing sia. Eh. Tadi geus dilawan teu sopan cenah. Anjing pira ku make bulu keleknya tingali. Oh, tuh nyambungnya. Geus lah geus ah teu rame eh. Eh, sia teh tuluykeun. Heuh, piraku aing kudu ngalawan musang sia teh. Atuh mun kolot sia teh lawan ge kudu kolot deui. Aing teh heula. Juga tuh maneh bisi rek balik mah da aya bapak urang ieu. Heuh, pul aduh ieu nyeri panon euy. Heuh, geura balik bisi pecak. Aing teh heula nya. Heeh. Sok hiji lawan hiji. Embung atuh nih maksa kolot teh. Pak, Pak, kumaha kumaha menang tuh, Pak? Sora budak aing euy. Eh, iya Pak dihanap. Teu wanieun si Ijeng nage pul, cupu si eta mah. Heuh, seunan ku bapak mah. Eh, atuh bapak saha heula ieu? Bapak aing atuh. Pak tingali erek ceurik itu, Pak. Anjing licik sia mah mau kolot. Aduan sia mah. Naon udah datang sorangan. Deuleukeun we sia engke tingali ku Ah, aing ceurik sia. ceurik lah. Astagfirullahaladzim. Pak Ustad tapi dikepret tah. Nah, ari Jang Sukma mah ditelenges ka budak teh. Oh, teka aja Pak Ustad abi nuju ngagaya kieu tah. Ah, nu bener. Bohong kita Pak Ustad ngepret. Oh, da sim kuring ge ningali bieu. Oh, hampura Pak Ustad kapoekan. Eta peda si Apple eleh bieu. Ari jadi kolot mah kudu nengah Pak Sukma. Ulah ngabela ka sebelah pihak abong ka budak sorangan. Ayo atuh bisi bade ngiringan. Mohon rame Pak Ustad. Sing inget umur Jang, lain waktu na kikieuan ayeuna mah. Ulah bubudakeun wae hirup teh. Ulah ngarasa hirup di dunia salilana. Tapi hayulah urang nostalgia saeutik ieu rada kangen euy keur zaman-zaman baheula. Kumaha atuh pul? Lawanan we, Pak. Siap. Huh. Aduh, Ih, meni motah bapak mah. Aduh, nyeri euy. Siapkan pondasi. Sok Pak Ustad sing menang. Urang ngadoa heula nya. Nya sok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Teu bisa ieu ahli surga di kieu-kieu ku aing sampeurkeun sia. Assalamualaikum Pak Ustad. Waalaikumsalam. Aya naon Ceu Iim? Itu ibu-ibu pangaosan tos ngarantosan. Oh, mun sakedap deui kitu nya. Seueur anu aruwih deui. Oh, oh, mun hayu atuh. Ngalikeun sia ku aing ke dilawan deui sia.